Cobaan lah kita. Cobaan orang. Siapa tuh? Sok dah. Kumaha nih? Heeh ngaberebeb. Oh, udah cobaan orang. Kapan ieu na? Pan we teh nya selang bensin teh. Heeh. Ada ngahi kajalan si kukut urang teh geus dibenerkeun peuting. Heeh. Da gede kana tanagana euy. Hirupnya? Ya hirup si kukut mah basahan ngaran. Eta kalapan nu dugu nu apaan sih nih? Heeh. Ku eta di bolahanana. Gede ke di boringna. Nya teh na teh bisaeun can ban ieu. Heeh. Jadi 200 sana. 400. Da ieu mah gede 60 cc. Ieu mah ruksak urang dipake. Masuk. Hayang nyobaan tuh. Bias nih. Kan heueuh. Tah kajerokeun eta na. Itu ya teh poh. Kudu rada digas da. Ada digas. Tah ieu kan gasna bisa dicantelkeun eta mah. Iya. Tah eta heeh. Geus teu kudu digas deui geus kitu mah. Aduh, itu asli. Sing tarik. Jangan ya. Oh, kejaran bola wih. Oh, panang bola. Kan ledu udah juga noy. Ledunya.